gawean ye. Si eta kamarana di areuh batu teh aduh. Mana? Ah, aduh bener euy. Si Rapi sugan aya, kurang ajak ieu lah, kurang ajak Remi geura. Di mananya katuna aduh pokon ieu mana ye? Mananya? Ah iya sigan oh iya iya euy aya euy. Nah. Heuh ah daripada ngahulang ke mah yuk ah ngajak si Rapi di mana ya euy. Raya di dieu euy. Ah, sebenarnya mah aya curiga di ieu ieu sigan mah ieu. Aya euy. Kan aya gitu ah. Kamananya aya kitu euy. Pi. Pi. Kamarana euy di sana aya buah aing tadi ieu tah meureun. Lah, korana aya tapi ari jelema kamarana teh ari tapi ada yang sadana. Aduh. Tah, sadana aya tah. Alah. Kenaraonnya. Rawas kieu. Cikan rada palihanapan sakedik aduh. Heeh. Rariwa aing Alah, raos cobi palihanapan ieu eta rada luhuran deui alah. Heeh. Aduh, alah. Raos kieu. Nani? Eh, Eh, wae. Oh, mana kenapa begituan begitunya tuh? Lain ieu mah urang keur nyeri awak, untung si ieu datang. Oh, da adengen ku urang teh sugan teh keur si domba kitu da aya nu mendingan lalaki jeung lalaki da ieu pedah lalaki jeung lalaki. Eh, lain tuspo da ieu mah ieu nyereri abdina kitu tadina teh. Enak mah jeung ngagol kitu mun mending keneh urang main remi lah. Yuk. Aya kitu remi. Iya, kacung tah. Iya sih, payu atuh. Yuk, kitu. yuk, Yuk, yuk. Oh, daripada Ieu teh aya naon nya meni asa garareng kieu. Aya naon nya? Ieu teh aya naon nya meni garareng kieu? Keur naon eta di dinya? Kabeneran ka dieu ieu kurang hiji, buru. Ieu tambahan hiji deui eueuh ieu buru sok-sok ka dieu. Naon nu kurang teh? Nu kurang hiji teh naon? Ieu main ieu tah, main kartu. Buru ieu kurang hiji karek tiluan tuh hiji, dua, tilu. Tah buru hiji deui ka dieu kancangan. Sok atuh. Urang gaskeun. Eta tuh maneh sok baju heula atuh nya deuk ieu. Tuh meni porno kitu ih. Iya, udah tadi keur ngeunah dipencet urang ku si ieu. Meni pamer aurat astagfirullah. Oh, da sugan teh lain pencetan urang kudu disakalikeun ku urang teh da aduh alah ieu ngedengen teh euy. Eta pan keur ngeunaheun urang teh kitu tadina. Nya ganggu aya main remi segala. Sok atuh ayeuna mah der ah. Oh, iya anu eleh ayeuna ngocok euy. Hah? Nu eleh ngocoknya. Siap, sok. Balik lagi. Ieu kurang keneh atuh, pir karek dua. Tenang lah, tenang. Sok gancangan di urang yang diurut deui. Tenang, tenang ge nyaho. Jeung ngaganggu segala atuh di. Tah, geus kabehnya. Ah, can ge ieu dua deui. Hiji teh. Ieu karek opat. Tah. Tah. Oh, Tah. sip. Tah. Mantap. Tah. Tah. Enggak, sabar aja saya geus. Kos bagi sembako we. Pemulahan rek main lah ya Nah, ayo gitu. we ngabagi-bagi. Sok, buka. Naon dibuka teh baju? Eh, iya kan. Oh, suka teh baju teh tadi nih. Kan engke dibuka baju mah. Oh, gitu. Eh, tadi Tadi mah. Aing mah kumaha sih? Tah, tadi. Mana kali ieu can baju Eh. urang teh. Tah. Iya, sip. Ber. Nah, berarti lah. Heeh. Nah, maka Dah. Sekak. Ah, pecatur wae sekak. Tah, ah. Iya, beres. Tah atuh. Kurangan ieu teh. Sok atuh aya teu. Ah, iya atuh tinggal hiji deui pira. Tah. Ah, sarua geuning kartuna. Tah ah beak waka. Parea kabeh. Beak. Ya, atuh. Aduh, nanu urang loba keneh euy. Wah, berarti beres eleh. eleh. Meunang nu loba mah tinggal mieun nu loba eleh. Eleh atuh gerang Oh, ngocok. sok, gerang ngocok, Ngocok eta mah nu eleh mah. Eleh ngocok. Oh, oh atuh. Aing euy. Kayak dipijit di mah. Si siap ayo ah urang ieu can beres tadi dipijit ke bulu si Wakang ngajak. Atuh da awak teh segala karasa. Alah nyenget ari geus kolot mah kieu euy. Ayo teh ieu teh kocok wae teh. Heeh, sok we kocok. Sok atuh buru geura kocok teh nya. Nu eleh kocok. Heeh, kocok. Ieu karasa keneh teu. Ieu teh urang kerasa teh ieu Sombong. Heeh. Aduh. Ya. Topek teh can ieu bener pisan. Ieu. Naon? Ah si Wakang dah ngocok tapi nah akal ka indit. Alah sih heueuh. Gehel teh kemana? Kamana cenah ieu si Wakang? Orang teang geranya kalau Tuh kan itu buru teh. Lain tadi tiga baranting eta gaplek ka urang enang ngocok nah kemana atana si Wa teh? Kalau orang teang geranya. Alah sia itu karena si Uwa boa-boa aing kalau ngajakeun lah geura euy. Ngajakeun tadi bebaturan. Ari si Wakang kamana cenah ngaleungit. Lu bedu ka kamana? Ieu nu neang eueuh di kamana Balik-balik di teh kumaha? Heeh, teh betul pisan ieu teh kumaha nya? Hei, Eh, Eh naon? Tinggal cicing aja si Uwa itu kunaon si cai. Heeh, sia teh ongkoh kita ngocok teh ngeuna jujur ka cai. Atuh. Aing urang teh anggeranya coba ayo. Wah, ngocok naon ieu mah? Wah, Wakang. Ayo atuh. Ayo geura urang tinggal geura. Tinggal ngocok naon si Uwa. Euy, geus sia. Tadi ngocok ngocok naon si Uwa euy. Ayo di cai ah. Ka dieu biis ka dieu tinggal geuwat ka dieu. Ih, tinggal itu. Itu tinggal geura. Alah sia. Palaur aing mah. Leungeunna utek-utekan. Heeh, si urang palaur anjing. Gehel segede teh kitu si Uwa euy. Geuwahkeun. Tah menang ieu. Hei, kerenaon ai si Uwa eta ngocok. Urang mah keur ieu masihan wadah deuk ngocok endog ayeuna. Astagfirullah. Nah, jadi ngocok endog gitu aduh. Lain ari sugan urang eta ngocok ieu sabangsaning. Hayang ngompol urang teh bete. Heeh. Jeung hayang dahar, poho urang teh ah bawa ka cai endog teh. Lain ari urang, lain ari urang nungguan itu taradi nungguan ngocok ka mana cing teh si Uwa. Urang mah nyata ngocok endog heula da deuk hayang dahar. Lain ngocok nu kitu Uwa, ngocok kartu. Si Akang mah main kartu ari si Jadi ngocok nu kitu. Ah, ieu mah tadi ngajak di babaranting, urang keur diurut. Aduh, gimana sih? Nah, atuh nang Ayo atuh.